Urang kampung Melayu mah pan loba tatanggana encek Cina teteh sugih henteu Cina ongkoh pan. Atuh bade teh rugi dunia akhirat apa kos itu mah. Ai ieu onom nu pabrik. Nya nu boga kemewahan-kemewahan di dunia. Ai itu di kampung Melayu, nu memang kampung Melayu teh naon tah tah memang kampung Melayu. Sewan, leuwih parah sewan mah. Cina sewan mah leuwih parah, macul aya di nyana. Cina sewan atuh ngaranna dagang uleg aya di nyana. Cina sewan, tae coba ge. Tongton coba, tongton coba Cina-Cina eta. Komo bangsa ieu mah nu kos itu bos-bos. Hei, siapa ini siapa? Hehehe, kamu pasti tidak kenal. Ini malaikat maut. Ah, jangan main-main. Saya suka main-main. Ada kawan sia. Dibuktikan euweuh teu deuleu kabeh ge. Geus sakarat euweuh teu deuleu. Ya Allah ya Rabbi. Ayo coba aina ma kuntum tad'una, mana pangeran nu ku sia disembah, geura penta tulung ku sia min dunillah salian Allah. Nu kamari sia nyembah ka Isa, nu kamari sia nyembah ka patung, nu kamari sia nyembah ka Maryam, nu kamari sia nyembah ka kayu, nu kamari sia nyembah ka jabatan. Aina ma kuntum tad'una, mana ayo datangkeun sia, aing bakal ngarenggut nyawa sia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياتنا أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Allahu a'lamu bimuradi. Faman maka utaisa faman la ada tegese ora ana wong suwiji iku mewujud azlamu iku kang leuwih zalim mimman iftara tinimbang saking wong kang gawe-gawe yaman alallahi ing atase Allah kadiban ing goroh binisbati syarika lawan nisbatin kanawan nganisbataken kanca kang nyekutuni Allah wal waladi ilaihi lan anak kadue Allah baring Allah. Au kadzdzaba atawa ngagorohkeun yamban bi ayatina kalawan sake ayat ingsun agung Al-Qur'an tegese Qur'an. Ulaika utawi mangkono-mangkono man iku yanaluhum merkolehum ing ulaika yusibuhum tegese merkolehakeun ngenaniakeun ing manasibuhum apa dungdumanene si ulaika. Azuhum tegese dungdumane ulaika minal kitab saking kitab mimma kutiba saking barang kang den tulisaken dan tetebaken ya malahum kada ulaika fil lauhil mahfuz ing dalam lauhil mahfuz minar rizki saking rizki wal ajali lan ajal wa ghairi zalika lan liyane mangkono rizki lan ajal. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, malah-malah tatkala teka hum ing ulaika apa pirang utusan ingsun agung, ail malaikatu tegese pirang-pirang malaikat, yatawaffaunahum kang bakal ngawapatkeun ya rusuluna hum ing ulaika, qalu maka ngucap ya malaikat ya rusuluna lahum kade ulaika tabkitan kena arah-arah ngahinakeun atawa kena arah-arah ngejek. Aina ma kuntum tad'una, ngucap-ngucap ing lapad aina iku di utai barang kang ana sira kabeh, tad'una iku nyembah sira kabeh, ta'buduna tegese nyembah sira kabeh, min dunillah saking salian Allah. Qalu ngucap ya ulaika ngucap-ngucap ing lapad dallu ilang ya ma gobot tegese ilang ya ma'ana saking ingsun sadaya. Falam narahu maka ora ningali ingsun sadaya hu ing ma kuntum tad'una. Syahidu lan nyakseni ulaika ala anfusihim ing atase pirang-pirang awake ulaika indal maut ing dalem nalika ning ngarepaken maut, annahum kanu kafirin satuhuna ya ulaika kanu iku anna ya ulaika kafirin iku kang kafir kabeh. Dina ayat ieu neruskeun nu kamari tentang pertanyaan ti Gusti Allah terhadap bani-bani Adam. Caur Gusti Allah, imma yatiyannakum, lamun datang nyaan ka anjeun rusul minkum yaqussuna alaikum ayati. Para rasul-rasul datang ka aranjeun kabeh nyaritakeun tentang syariat-syariat. Ndek kumaha coba maneh lamun nurut kana syariat-syariat, instruksi-instruksi nu dibawa ku para rasul anu dilanjutkan ku para ulama-ulama, geus tamah nikmat, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun, sorga urang ieu kuari geus min fadlillah, geus duhun luar biasa. Jarakna urang ka Kangjeng Nabi 14 abad, nu nyampaikan ka urang hanya para aulia-aulia Allah, dimimitian ku Sunan Rahmat, terus ka belah dieu nu urang mah di Cirebon, terus di Banten Syekh Maulana Hasanuddin, dilanjutkan ku Maulana Yusuf, diteruskan ku keturunan-keturunan para ulama-ulama. Berkah berkat ku ikhlas tertera lah marhaba nage menang wali mah melekat datang ka ayeuna dan lain-lain sebagainya. Iyalah, lamun lain fadl Allah atau tetep bae wali tinggal wali. Cuman sebab hungkul manehanana mah urang bisa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu lain letik-letik sebab lain letik-letik nikmat, sebab iyalah anu bakal mawa urang ka surga Allah Subhanahu wa taala. Ya urang ge kuari aya saeutik ba fala khaufun alaihim walahum ya zanun kahareup. Khauf ngaranna teu pati sieun, nu geus urang teu pati prihatin. Urang mah lamun geus keur ngalamun bae kieu ye, keur ngalamun soal dunia baheula. Bo bapak urang baheula mah sugih, heeh, dijualan dijualan jualan beak lah tuh dunia ieu geus jamal kebal ge pararaeh ieu geus bah geus mah geus bae atuh. Aya kituan pan urang mah tah. Geus bari mah geus kahareup ku urang ibadah bae komo umur geus karolot. Aya kituan tah urang mah tah. Ih, mah ku lamun paeh kumaha paeh mah paeh bae cek jana teh aja. Sieun teh teh sieun mah sieun bae ngan lah atuh deuk dikumahakeun. Sajan sieun ge jawab ku paeh mah paeh bae. Geus teu kumaha, nu penting mah atuh salamet bae. Eta kos ngomong kos kitu geus bagus tah. Sakitu ge ngaji mingguan. Ya, tapi bisa ngajawab kos kitu geus bagus eta. Ji daripada kieu mah. Ngaji kumaha teh geus kolot kieu heueuh mah mikiran sieun desa paeh mun bisa mah emang mung paeh. Coba pang na SMS kan malaikat tah coba. Ulah waka datang gitu ka aing. Tentu bagus tuh, bagus gitu, Kiai Haji. Ayo lamun ngomong gitu malah tuh pae mah pae bae. Sieun tuh mah sieun mah sieun bae, tapi ja Allah mah mahampura ieu. Ja aing mah salat-salat, ja puasa-puasa, atuh ja wayah dagang-dagang. Atuh kumaha deui jeung alhamdulillah sakieu mah. Tinggal ngarep-ngarep fadl Allah bae geus sakieu. Eta kos kitu kan bagus. Sieun teuing henteu, berani teuing henteu, sedeng tah kos kitu tah. Eta geus bagus tah, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Haji, kumaha lamun aya serangan ti Amerika? Lah tuh perang mah tilok sorangan ieu sakieu mah. Wah, lompat-lompat kabehan. Tuh berarti teh mundur ya. Ngaji mah mundur tuh lain atuh perang mah kabehan ja lain sorangan tuh sieun-sieun teh. Tah eta tah bagus tah kos kitu boga pikiran. Perang ja kabehan tilok sorangan, lain perang sorangan mah gelut ngaranna. Teu pati sieun. Tuh kabehan paeh-paeh kabehan teh. Bagus teh sieun berarti. Nah, iyalah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ieu neruskeun nu ieu ye. Walladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha ulaika ashabun nar. Jelema anu ngabohongkeun ka ayat kaula, teu percaya ayatna Rasul teh utusan kaula, teu percaya kana syariat-syariat anu dibawa ku kaula, buktina tuh Yahudi, buktina tuh Nasrani, buktina tuh Katolik, buktina tuh Protestan, tuh Konghucu, Buddha, Hindu jeung agama-agama nu lain Islam. Etalah kazzabu bi ayatina wastakbaru, sombong nyana, teu daekeun ngantelkeun tarangna kana tanah sujud, teu daekeun lantaran memang teu iman ka Gusti Allah. Gede hulu jelema nu kos kitu teh iyalah ulaika ashabun, mun nyaho yang calon neraka eta. Asal nu teu salat, nu teu puasa, eta lah calon panggangeun Allah di neraka. Eh, prak pamajikan urang, aduh, siap aing dikekepan bae tapi tilok salat. Kumaha ngomong kos kitu, babagi bae atuh ke di akhirat, kakak atuh ka sorga, kula ka neraka. Tah mun ngomong kitu geus mantep kan hate. Sial ya pamajikan teu bisa dinasehatan. Neng, aduh, ayana tuh coba ieu mah malam Jumat ulah nonton TV, maca sholawat. Alah, maca sholawat karena kuari bae kakak nganasehatan dia keur akur. Geus teu teu seukeut tah bongan baheulana dididikna kitu. Atuh keur ieu mah, keur ieu kuari mah aing geus jaho ieu, kuari mah geus jaho, geus ngaji. Wayana tuh coba neng rada sadar lah, kau ulah sok ngocomang bae, geus masing-masing bae. Ieu mah kieu bae kak, engke di akhirat kakak misalnya ka sorga jalan salat bae ka sorga, ulah ka neraka tuh ka neraka, geus kula mah nemah bae geus. Tetepan lamun geus kos kitu tah urang geus hese tah, dangkal jasa tah mah hate dek nyandung pan teu boga duit urang. Cara rada boga duit ona dikekepan urang-urang ya ngekepan ahli neraka ya, lalaunan we ngadasehatan, lalaunan ulah cepet-cepet teh, sapoe dua poe, ulah aju gegeran nganasehatan awewe mah, terek ka pepegatan ulah awewe mah. Cek Kangjeng Nabi ge awewe mah tulang rusuk, tulang rusuk nu panghandapna pang bengkokna, mun diantepkeun bengkok bae, lamun dikieukeun kurang dilempengkeun potong lalaunan. Di neraka sapoe, sabulan, satahun atau sabaraha, di neraka hum fiha khalidun. Harapan ada khalidun salilana nya nama di neraka teh. Masya Allah karim. Ieu jelema-jelema nu buang kawara, biadab, dilahirkeun nu ngalahirkeun Gusti Allah, nu ngayakeun Gusti Allah, hirup nu ngatur Gusti Allah, nu ngarizkian Gusti Allah, tapi ibadah ka batu, teu percayaeun bahwa Allah teh pangeran. Buang buang kawarah jasa ta batu. Batu kunyana dicokot, diukir nu sidakep, anu sila, anu nyekal pentungan dan lain sebagainya, dibagus-bagus, ditenden di luhur, di minyak seungitan, di buhuran, disembah-sembah. Oplon teh coba. Cek urang mah eta batu, eta mah eta keur carita zohirna, walaupun nya ge sarua lain batula, tapi makna batu dibentukan seperti eta cak nyana teh ieu teh aya di jerona nirwana. Waduh, lain eta lain nyana ge sarua bae. Urang lamun dibawa ka dinya hala geus bentuk ge batu-batu bae geus. Mantak nyana mah ka mamana geus sok mawa pangeran bae. Mawa pangeran nyana mah. Mau berangkat jauh, iya dibawa pangeran, ditenden di sisi mobil, kantongan pakai kantong keresek, eta daek bae di pangeran. Di kantong keresek salah tuh ngamuk ke naonnya. Teh tolol teh pangeran eta. Masya Allah, Masya Allah. Baheula keur zaman di dieu tah. Di sepatan ka ditu tiapan aya naon ngaranna? Tanjung Kait. Rome baheula mah Tanjung Kait teh meme kitu aya anu ngalarang rame luar biasa. Pangeran di dinya loba. Nu unikna tadi Tanjung Kait aya pangeran tina roti. Diciun ku jana meunang nyieun di ditu di Jakarta, dibawa diiring make mobil mewah, tundun di dinya. Wah, di sinaran, di lampuan, di minyak sengitan sisina. Aju nyana nyembah, engke nyana ka laut, ka pantai, olahraga leumpang ke kadinya deui, terus nyembah deui, beres nyembah kan lapar dicomot. Pangeran teh nu huluna nu leungeunna eta pangeran ku cicing bae deui di dalaharan tolol. Nyana nyana nu nyembah, nyana nu nyieun, nyana nu nyembah, nyana nu ngadahar. Lamun otak jalan nyana ge atuh ngabego-bego ka nyana sorangan. Aing sih kunaon bego-bego teh nya kene. Tapi kulantaran make juri di jerona, terus bae terus. Nyembah ka batu, nyembah ka kayu, nyembah ka sesembahan-sesembahan teh boloon. Tapi maha murah Allah. Nangieun Allah, nang nyiptakeun Allah, nu ngayakeun Allah, ngahirupkeun jeung ngamatan Allah, nyana teu percaya ka Allah, dirizkian bae ku Gusti Allah mah. Ih, pokona mah hayu bae pan aing mah pangeran. Nu iman ka aing ku aing dirizkian, nu teu iman ka aing ku aing dirizkian bae. Ayu bae pokona mah aing mah pangeran mere bae kasih hitung-hitunganna nangke di akhirat ku aing sia. Pangeran mah kos kitu bantak takhallaku bi akhlakillah. Sok geura nyieun budi pekerti anjeun kos Allah. Turutan geura Gusti Allah. Urang mah pan bager teh ka nu mere. Jelema mere ka urang, mere deui, ih bager amat, karak urang dibere. Ojol tah mengarana. Nu nanya, ih bager amat, tanya deui. Giliran nu teu nanya, sia teh teu nanya, nya teu hayang nanya. Urang mah kos kitu. Cek pamajikan teh itu kiriman itu tetangga itu. Nu mana? Nu itu. Wah, pun nyana kitu mere. Jadi ojol-ojolan bae urang. Kadanan urang nganasehatan meneng kabeh ieu bere kabeh. Lah cek pamajikan nu itu mah ulah tuh jatuh ka imah urang, nu ka imah urang, nu teu ka imah urang bere. Anu nanya nu teu nanya bere. Nu sugih nu susah bere bae geus kabeh. Manya bae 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 geus kabeh. Cara Gusti Allah tahu mere bae terus. Masya Allah, mantep jasa. Urang mah teu. Beda-beda urang mah. Beda-beda ieu bere ieu ulah, ieu bere ieu ulah, jauh kae dari mantak urang mah jadi wali. Wali mah lain kitu, bere sayu terus tunggu mati. Tah eta. Gusti Allah teh teu katuturkeun jeung moal katuturkeun jajana batu kos gan urang dititah ala kadar nutur-nutur kos kitu teh supaya urang bagus, supaya urang rapih. Nah ieu bangkawarahna kafir nang nyiptakeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran, nu ngamere rizki Allah tapi teu percaya Allah pangeran, nu ngahirupeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran, nu ngamaotkeun Allah tapi teu percaya Allah pangeran, endahan percaya ka patung batu kayu jeung sajabana. Kuari perbandingkeun coba mana kejahatan nu paling jahat, kazoliman nu paling zolim, kabangkawarahan nu paling bangkawarah, mana saha nu bangkawara leuwih bangkawara tibatan jelema nu nyiptakeunana Gusti Allah tapi teu percaya ka Gusti Allah, nu ngahirupkeun Gusti Allah tapi teu percaya pangeran teh Allah, anu ngamaotkeun teh Gusti Allah tapi teu percaya bahwa Allah teh pangeran. Bandingkeun jeung nu sejen-sejen kabangkawarahan jeung kazalimanana, mana nu paling zalim? Moal aya eta jelema nu paling zalim-zalimna. Nu mantak di dieu faman aw faman awlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Ti dieu teh istifham, istifham, istifham teh hartina nanya, tolabul fahmi, menta paham. Biasana aya nanya mah kapan teu ngarti, tapi ka ditu mah berahasia nanya ge. Urang deh, urang ge, urang teu nyaho, urang teu nyaho jalan ieu nu ka mana, ieu nu ka mana, nanya kan karena teu nyaho. Mang, mang, ngadir, mang, ai jalan anu ka Cikande nu mana? Oh iya iya, nu iya, oh iya. Nanya ngaranna. Oh, geus beres. Urang teh deuk nyaba ka imah Ki Holid, teu nyaho imahna nu mana. Urang nanya karena urang teu nyaho. Mang, mang, ka dieu, mang, mang, aya naon? Kula deuk ka imah Ki Holid, imah Ki Holid nu mana? Oh, itu tuh, ieu hiji, dua, tilu, tah tah eta, tah tah eta imah Ki Holid. Oh, eta ngaranna teu nyaho kan. Urang deuk nganjang, imah Sarwiti nu mana? Nanya kan tetap. Ai Sarwiti imahna nu mana? Emang aya naon? Ulah loba omong. Pokoknya nu mana bae. Oh, itu tuh, hiji, dua, tilu, opat, tuh opat. Oh, itu tuh. Ah, geus. Eta ngaranna teu nyaho, nanya supaya nyaho. Tapi pan urang lamun ka anak urang mah lain gitu pan. Ceng ka dieu, ceng. Ai hayam sabaraha sampeanana? Nanya ka anak, emang urang teu nyaho. Eh, embe sabaraha? Embe sukuna sabaraha embe? Ka anak urang. Embe mal 5. Eh, bagus. Pinter Aceng. Ai kotok sabaraha sukuna? Kotok mah hiji. Bener, pinter. Cak indungna tuh bolon kabeh anda mah tuh. Eta aja tah urang tah. Eta aja tah beda tuh nanya nu tadi mah pan urang hayang nyaho lantaran teu nyaho. Ieu mah nanya ge deuk mere nyaho. Ceng ka dieu, ceng aja urang belajar. Bebek sabaraha? Bebek sukuna bebek. Bebek. Oh, bebek mah dua. Bener, dua. Ai ieu embe, embe sabaraha? Embe lima, lima, opat, embe mah opat. Urang nanya tapi urang ngabenerkeun. Berarti lain teu nyaho kan, urang deuk mere nyaho. Tuh kan kitu. Nanya ge beda-beda. Beda-beda tananya ge. Aya deui tananya, eta nanya ka budak, eta nanya. Urang nanya padahal geus nyaho. Eta teh hayang. Apa majikan nanya ka dieu ka dieu. Aya naon? Lamun meuli kongkorong dek, oh, itu teu masalah. Urang geus nyaho pasti teu masalah. Urang geus nyaho pasti teu masalah. Iraha awewe ditanya hayang kongkorong bermasalah jauh. Eta geus nyaho urang ge pasti jawabanna kos kitu. Coba neng, mendingan 30 gram apa mendingan 50? Tuh mending 50. Aing nyaho. Pasti jawabanna 50, bila perlu 100. Atuh talian be beheung ka ieu gantung. Eta eta. Udah geus nyaho di jero pasti kos kitu. Tapi nanya kan urang. Jadi pertanyaan teh kan beda-beda. Aya nu kieu kan digerokeun anak, "Ceng, ka dieu." Sakali teu nembalan. Ceng. Teu nembalan deui. Ceng, geura balik geus magrib, ka dieu geus magrib, geura balik. Nyana mah ke ulin keneh batah, ulin tanuh. Datang pan urang kana jiwir, aing sabaraha kali ngagerokeun sia, bego. Geus sabaraha kali abah ngagerokeun sia? Teu bisa dijawab, tilu bah, ditampiling ku abahna. Aing teu perlu jawaban tilu sia, ieu teu nurut ka aing geus sabaraha kali. Tuh, ngaji teh kos kitu tah hese tah. Nanya-nanya keneh. Tapi jero maknana lain. Lain teh jero maknana. Urang nanya ka kabogoh. Waduh, geus nyaho kabeh mah rahasiana. Aduh, bertanya. Urang nanya ka kabogoh urang. Neng, aya teh si jawaban neng dina surat nu kamari atau di SMS. Asana kurang jelas. Maksudnya eta jawaban teh kumaha kok? Jawabanana inilah saya ciptakan melalui panah asmara. Eta naon maksudna? Oh, Masya Allah, jantung tembus jantung. Eta nanya sebenarnya mah geus nyaho nya ge. Aduh. Eta mah ku indah-indahna bae geus. Hayang langsung ngadenge embung melalui SMS. Kis gitu. Jadi ditanya jawabanna geus lah cenah teman teu perlu dijawab. Emang kumaha? Saeutik teu sare kula ge sarua. Oh, akur aya kitu mah. Nyambung berarti urang garing kabehnya. Ada asmara apa? Hees teu jadi gering, heran eta mah. Geus kos kitu bae tah. Nah, ieu ge bertanya ye. Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Mantap. Teu meunang ku urang ngahartikeunna kieu ye. Faman saha nu leuwih zalim Tibatan jelema anu ngabohongkeun ka Allah. Coba saha nu paling zalim? Cebleng mah kos kitu. Teu kenal itu tah. Coba dulur saha nu paling zalim tah? Lain nanyakeun kos kitu teu perlu. Teu matak di tafsiran ge lah. Oh, hiji-hiji acan jelema nu paling buang kawarah jeung biadab. Teu perlu pertanyaan, teu perlu jawaban, teu perlu imah. Padahal pertanyaan tapi teu perlu jawaban. Perlu didengekeun doang ku ceuli sia. Ewa saurang-urang acan di dunia nu paling buang kawarah, paling goblok, tolol, boloon, paling zalim tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Allah, nyieun neko-neko ka Gusti Allah, nganisbatkeun syarik ka Gusti Allah, nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, majar Allah boga anak, cenah Isa teh anak Allah. Tah nu paling blona jelema anu nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, tolol, goblok, tolol, bolon. Eta tah ieu bahasana faman azlamu, moal aya jelema nu leuwih zalim tibatan eta. Mun hayang nyaho ka nu zalim, eta jelema pang zalim nama, pang buang kawarah nama nu nyarikeun ka Gusti Allah bahwa Allah teh ngabogaan syarik. Nyieun bumi teh kudu boga batur, ngarizkian teh kudu boga batur, aya syarik. Atawa nyarikeun ka Gusti Allah teh bahwa aya deui pangeran salian Allah, mangeranan ka batu, ngeranan ka kayu jeung sajabana, eta syarik ngaranna. Eta jelema bangkawarah mah kafir teh ya. Jadi kamu disimpulkan mah moal aya jelema nu leuwih zalim jeung bangkawarah tibatan kafir, eta nu bangkawarah mah. Lantaran geus disadiakeun tempat daging ke di akhirat. Urang mah geus disadiakeun di sorga, nya mah di neraka. Di kitu-kitu ge tetep bae lantaran nu boga hidayah Gusti Allah nya lagi maca ka Quran ieu. Nya lagi ngadengekeun ai teu dibere hidayah nutup bae sama sekali. Percis kos nutup na Ki Haji anu geus diharam-haram ge ngridit atuh ngridit bae. Katutup bae tetep bae sanajan geus diharam-haram ge nu itu geus selesai cek ge mulai deui. Eta karena katutup kan gitu. Aju nanya, isukan si ngeridit ka sorga atau neraka? Neraka sia. Ka sorga mah ka sorga, ngan ya di neraka lah moal kebal 100 lah, 100 tahun. Ambo 100 tahun atuh. Ngeunah henteu ngeridit, mending dibebas-bebaskeun. Tapi tetep bae lantaran kahijab ku kalazatan dunia atuh terus bae ngeridit bae. Tah ieu mah kakarake perbah maksiat, ari ieu mah kapan wah kakapiran. Mentek Gus Dur balalagaan-lalagaan ge sok hayang seuri, aya bae tah hayang seuri na ka Gus Dur mah. Aya kiai boga anak tilu, cek Gus Dur dina ceramahna. Nu hiji geus mapan perekonomianana, nu hiji sarua sakolana luhur, geus teu kudu diurusan ku kolot, alhamdulillah malah mere ka kolot. Tapi nu bungsu ieu asup Kristen. Cerik beta kiai teh, cerik beta eureun-eureun. Nu kahiji mapan, nu kadua mapan, tapi ieu nu katilunya bungsu nu beka deudeuh endahan asup Kristen. Cerik kapanggih ku Gus Dur. Pak Kiai, kenapa nangis aja? Mikirin saya ada yang dipikir. Apa yang dipikirin? Saya punya anak tiga. Terus punya anak tiga, yang dua mah selamat, alhamdulillah. Selamat gimana? Sekolah sambil nyantren sekarang udah mapan. Yang kedua juga sekolah sekarang udah mapan juga. Terus apa yang ditangisi? Anak yang ketiga. Kenapa? Anak yang ketiga yang paling saya senangi, yang paling saya senangi, sayangi, sekarang masuk Kristen. Atau kenapa nangis? Gus Dur mah kos gitu kan. Atau bagaimana nggak nangis? Yo, Allah aja, Allah punya anak satu nggak nangis dia. Ini makan tiga, yang dua selamat. Allah mah cuma satu aja Kristen anaknya nggak nangis. Nya seserian sorangan tak kiai sial jasa Gus Dur. Allah mau punya anak satu katanya tuh nggak nangis, nggak apa, biasa aja. Tungtung namanya dan dek seri salah, dek seri salah. Nah, eta kos gitu. Jadi aya nu nganisbatkeun anak ka Gusti Allah, ieu lah nu paling bangkawara Kristen. Eta mah guyonan Gus Dur caritana. Gus Dur mah nggak nangis gak apa, Tuhan mah nggak nangis gak apa aja. Punya anak satu, kata orang Kristen ini anak Allah, nggak nangis Gusti Allah mah, biasa-biasa aja. Aya bae teh Gus Dur mah. Kapanggih jeung naon bae nya nama kapanggih jeung naon bae jadi guyonan. Tapi guyonanana urang kaharti bae. Kos eta teh naik kapal panjana tiluan babarengan, Presiden Amerika, Presiden Prancis, jeung Gus Dur naik kapal. Pas nolol kan udah keluarkan Presiden Amerika, so, wah, ini negara Amerika. Emang kenapa? Wah, ini menara Amerika nih terpegang katanya. Waduh, bener cek Gus Dur, hebat oh. Gitu gak ada Presiden Prancis. Ini Prancis nih, Menara Eiffel nih kepegang sama saya. Oh iya. Tinggal Gus Dur. Gus Dur, naon aing cek ya. Bener ngeluarkeun leungeun dasar. Wow, ini Tanah Abang ceknya. Cek Presiden Amerika jeung Prancis, emang kenapa? Erloji saya hilang ceknya. Berarti Tanah Abang loba copet. Bisa bae eta Gus Dur. Ya saeutik-saeutik ge aya bae. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Jadi terkenang lah ka Gus Dur teh. Iya, Tuhan mah punya anak satu juga Kristen katanya, ya enggak nangis. Udah, Pak Kiai nggak usah nangis lah, ada masih ada dua yang selamat. Hiji, iftara 'ala Allahi kadziba, kafir tah geus. Waling zalim wa aya tandingna. Sebab nyana diciptakan ku Gusti Allah tuh percaya Gusti Allah pangeran aturan bangkawara jasa tama. Nomor kedua, au kadzdzaba bi ayatina, atawa ngabohongkeun ka ayat yakni ka Al-Qur'anul Karim. Ieu mah bisa bae jelema-jelema muslim, jelema mukmin. Ai geus pugu jelema kafir mah jangan ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim, tapi jelema mukmin ge aya sebagian ayat tuh dibohongkeun ku manehanana. Ayat ieu mah geus teu relevan deui diterapkeun di akhir zaman, ulah dipake. Ayat ieu mah ulah dipake, ayat ieu mah ulah dipake, ayat ieu mah terlalu keras teuing, ulah dipake di urang. Ayat kisos geus teu dipake di urang teh. Berbagai ayat komo di negara Indonesia mah secara kepemerintahan geus teu make Al-Qur'anul Karim. Kadzdzaba bi ayatina, ieu jelema nu paling zalim, jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Allah Pangeran nurunkeun Al-Quran, urus ku sia negara make aturan Al-Quranul Karim, nu terjemahkeun ku Rasul aing, aing geus nurunkeun Rasul, Rasul akhir zaman adalah Muhammad. Matak lamun pake atuh ku maneh, mun maneh pake pan balik bakal ka aing cek Gusti Allah, ku aing bakal dibener-bener sia teh hamba aing, sia teh nurut ka aing lantaran sia ciptaan aing, nurut ka aturan aing melalui Al-Quran nu diterjemahkeun ku Nabi aing, sorga sia. Tapi sia ku aing di cek Gusti Allah teh teu nurut, teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, teu percaya sia kana terjemahan Rasul aing, ah buang kawara sia. Moal aya nu paling buang kawara zalim lah jelema tibatan jelema nu ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim. Mentak ulah sampaikeun ka ngabohongkeun ka Al-Qur'an, geus deuk kaharti deuk teu kaharti geus bae tuturkeun Al-Qur'anul Karim. Moal kebel urang hirup di alam dunia, indah jasa ketika urang nuturkeun Al-Qur'an, nuturkeun terjemahan Al-Qur'an ku Kangjeng Nabi jadi hadis, urang teh maot geus peureum urang paeh kajian ku kumaha ge ngeunaheun. Tapi lamun teu make Al-Qur'an beunta bae engke bakal teu daekeun, peureum molotot bae. Iya, cilaka ieu. Daripada si hade ewe deui jelema nu paling zalim kecuali jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah, nganisbatkeun syarik ka Gusti Allah, endahan boga pangeran deui batu kayu jeung sajabana, atawa nganisbatkeun anak cara Kristen Tritunggal Isa Ibnullah. Ieu nu paling bangkawara. Kadua, au kadzdzaba bi ayatina, atawa ngabohongkeun ka ayat, teu percaya ka Al-Qur'anul Karim, dibaca dibaca tapi teu dipake, sarua jeung ngabohongkeun. Teu dipake aturan secara global, secara internasional atau secara nasional, ieu termasuk jelema nu buang kawara zolimna pohara jasa. Kuari kurang terjemahkeun atuh, berarti nu zolim di urang mah atuh lurah secara rinci. Nah, sebabnya na teu make Quran mutuskeunana camat, kaluhurna ya bupati, kaluhurna ya gubernur, luhurna deui ya DPR nu ngelola hukumnya na, tapi teu make Quran. Mantak lamun keur ngajabat DPR paeh geus. Sateun we pokona mah. Terus ieu cenah kiai ulah sok kitu sebab di dieu ge loba kuari DPR nu ngayantepkeun kana karasaeun ku jantungna. Kieu cenah ke minggu hareup teu ngaji los ngaji ka ditu ka kieu sia ka kiai Golkar sia sarwana ka ditu. Geus aing mah ngaji geus kieu kos kieu bae mah supaya salalamet kabehan. Ih, ini ka mana lumpat ieu? Nya nu ka Golkar ge paeh-paeh keneh. Ih, terus bentak Pak Harto hudang deui. Apa kabare? Piye kabare? Hudang tulang Soeharto hudang. Nah, menteri ya ujung-ujungnya si eta nomor hiji. Nah, mentak si hade. Iya lah diterjemahkeun mah sebab jana kadzdzaba bi ayatina. Satungtung nyana ngabohongkeun ka ayat, teu make ayat-ayat Al-Qur'an. Komo hakim, jaksa, pengacara, tah geus pohara jasa. Ese geus caritakeunana lantaran nyalahgunakeun aturan Al-Qur'anul Karim. Wadah, jalma nu kitu kumaha tah? Ngabohongkeun ka Gusti Allah, ngabohongkeun ka ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab. Jelema-jelema nu ngabohongkeun ka Gusti Allah, nganisbatkeun syarik kanca ka Gusti Allah jeung anak ka Gusti Allah, kitu keneh jeung nu jelema ngabohongkeun ka Al-Qur'anul Karim, teu make kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, ulaika jelema eta lah yanaluhum anu bakal memperoleh bagianana minal kitab ti lauhil mahfuz, mimma kutiba lahum, geus dicatat dina lauhil mahfuz, mina rizki wal ajal wa ghairi dzalik, rizkina jeung ajalna ge geus dicatat, segala rupana geus dicatat. Jelema kabangkawaraan kos itu ge geus dicatat, boro-boro eta rizki jeung ajalna ge geus dicatat. Kabangkawarahan nyana teu percaya ka Gusti Allah geus kacatat, kitu keneh teu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim ge geus dicatat. Nah, hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, datanglah utusan-utusan Gusti Allah ka anjeunna, yakni malaikat-malaikat nu bakal ngamaotan nyana, yakni malaikat Israel. Ketika malaikat Israel datang, qalu, cek malaikat ngomong ka nyana di udag-udag kitab kita ieu teh maksudna mangejek. Mungkin bae di rumah sakit jelemana, mungkin bae keur jaguar ringkas, mungkin bae keur di hotel paeh mah jatuh, iraha katangtuanana bae teu saha teu saha. Ketika manehanana geus dikieu-kieu ku malaikat, dek lumpat ka mana sia, mun di rumah sakit atawa di hotel atawa manehanana keur happy-happy di mana bae atawa keur diuk di mah keur ngedeng, aina ma kuntum tad'una min dunillah, cek malaikat. Saha ieu, mun bahasana susah Sunda mah. Saha ieu, saha? Cek malaikat, ieu aing malaikat maut nu bakal merenggut nyawa sia. Eta keur carita urang Tangerang, tapi lamun kok urang Rangkas mah, aing teh malaikat maut bakal ngerenggut nyamba dia. Lebih serem deui, lebih serem deui apa di Rangkas Betung atuh. Masya Allah, dek lompat ke mana dia? Dek lompat ke mana dia? Ayo coba, aina ma kuntum tad'una, mana pangeran nu ku sia disembah, geura penta tulung ku sia, min dunillah, salian Allah. Nu kamari sia nyembah ka Isa, nu kamari sia nyembah ka patung, nu kamari sia nyembah ka Maryam, nu kamari sia nyembah ka kayu, nu kamari sia nyembah ka jabatan. Aina ma kuntum tad'una, mana, ayo datangkeun sia, aing bakal ngarenggut nyawa sia. Dek bah coba lamun geus kitu ngahinakeun, ngejek tabkitan bahasa kos kitu teh. Ayo dikitu-kitu teh memeh tah mantak cenah mah molotot. Oh, eta teh keur diajak bicara. Engkeret deh ke molotot teh. Oh. Coba ge deuleu Kristen, Katolik, Buddha, kafir, coba deuleu. Coba deuleu ge. Cek mamang teh nanaonan teh nu kitu. Beuh sia ngabuktikeun sia mah nanaonan segala naon. Eh, dititah kos kitu sia mah. Coba ge. Sok di rumah sakit bae lamun aya deket kafir urang ngeri deuk rumah ieu naon karena ngadenge sakarat mah. Kitu heula ngedengu heula, ngedengu eueuh teu ngedengu. Tah, tanyakeun ka urang kampung Melayu. Urang kampung Melayu mah pan loba tatanggana encek. Cina teteh sugih henteu, Cina ongkoh pan. Atuh pada teh rugi dunia akhirat apa kos itu mah. Ai ieu onom nu pabrik. Nya nu boga kemewahan-kemewahan di dunia. Ai itu di kampung Melayu, nu memeh kampung Melayu teh naon tah tah memeh kampung Melayu. Sewan, oh, leuwih parah sewan mah. Cina sewan mah leuwih parah, macul aya di nyana. Cina sewan atuh ngaranna dagang uleg aya di nyana. Cina sewan, pae coba ge. Tongton coba, tongton coba Cina-Cina eta. Komo bangsa ieu mah nu kos kara itu bos-bos. Eh, siapa ini siapa? Hehehe, kamu pasti tidak kenal. Ini malaikat maut. Ah, jangan main-main, saya suka main-main. Ada kawan sia. Dibuktikan euweuh teu neuleuh kabeh ge. Geus sakarat euweuh teu neuleuh. Ya Allah ya Rabbi. Nyana nantangan ngejek malaikat maut ge ngejek. Aina ma kuntum tad'una min dunillah? Mana nu pangeran nu kumaneh disembah? Ayo. Ngadu jeung aing, aing atusan pangeran nu ase. Mana pangeran sia? Batu tea. Mana pangeran sia? Kayu tea. Datangkeun geura minta tulung sia ka aing. Dikerakap sia ku aing. Masya Allah taala geus kos kitu deui kumaha. Ai panai ka urang mah datang malaikat teh salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha ieu? Seakan-akan kitu bakal sebab urang teh neuleuh teh tan neuleuh nyana, mulai bentak. Seakan-akan ulang bertanya make di alam eta urang bertanya ka nyana di alam nu eta ngan teu kadenge tuh lamun kadenge mah jelema hariman kabeh. Atuh puguh ieu teh kos kitu mulai bentak tah geus datang lain dedeleuan. Nu mantak lamun geus biasa zikir kenceng zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha lain rasaan pan nyana ge. Anu biasa balak genep balak genep balak genep balak genep. Eta parah ye. Waduh. Atuh lamun nu koprok mah koprok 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 koprok. Aduh bahaya. Nu sok main catur kuncung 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 kuncung. Geus lain alam. Matak sing hade malakal maut datang ke orang. Assalamualaikum. Seakan seperti itu. Waalaikumsalam. Sa abdi malakal maut. Oh, badai nyabut nyawa sumuhun ke abdi siap-siap segera siap-siap. Mulai zikir sorangan kan. La ilaha illallah tanpa dititah la ilaha illallah la ilaha illallah nyana geus sorangan geus terbiasa geus inget nyana paeh ya aing paeh ya aing geus langsung set ngeunahin. Malah dunia sehatan ku malakal maut tenang bae tenang ulah rurusuhan kalem bae gerak gerak siap-siap ingetkeun ka Allah nyana nganasehatan urang kan ngeunaheun. Lamun ka kafir kos kieu tah aina ma kuntum tad'una min dunillah, mana pangeran sia nu ku maneh disembah-sembah, ayo geura datangkeun atuh ka urang ge sarua. Ieu kan ka ka ieu kan ka kafir, ka urang ge. Pak Haji ulah kaget. Pak Haji kan kamari salat puasa santunan yatim nu kamari geus disadiakeun 10 juta kan teu jadi kan. Ajo kan. Ah, cek aja sia aja saya malaikat. Ingsieunan aing. Pelit kan. Ente bener ya teh ngomong ayo geura siap geura siap geura siap. Geus ja pangeran mah Allah kula utusanana geus pindah tempat doang. Pindah tempat kuari di dunia isuk pagi di alam barzah ulah sieun ayo bae geura geura zikir la ilaha illallah la ilaha illallah tah mulai set maot. Lamun ka kafir teh ngejek ka urang mah ngagungkeun tinggal kitu bae ieu tabkitan ngejek ka kafir. Koh koh aina ma kuntum, mana Tuhanmu aja singgo ditanya ke malaikat ngejek atuh malaikat ge atuh bahasa ge kitu. Iya Tuhan coba sampaikan sini ya koh ngejek kan malaikat tuh ulah kitu ke bahasa enggak gua mau ngejek aja sama lu. Iya Karim kumaha teh jawabna? Qalu dhallu anna wa syahidu ala anfusihim. Kafir-kafir ge ngararomong dolu leungit malaikat teh malaikat pangeran teh gobu geus sareuwana ti kaula. Sanajan disebutan ketika mari kula salila keur di rumah sakit nyebutan ke pangeran kaula, tapi falam narohum teu neuleus ketika can sugan hadir wakilna tuh ka dieu eueuh. Komo pangeranana mah ngomongnya lagi geus disebutan salila di rumah sakit berbaring teh kaula teh terus bae ngundangan pangeran nu leutik datang ka nu gede jauh nongol tolol ta pangeran kunyana ge geus ditolol-tolol. Atuh sugan aya utusanana anak pangeran ya Allah wakil-wakil eueuh cek dallu anna leungit pangeran ilang gaib eueuh di penglihatan mata. Lumantak sakitu disebutan ge diundang ge falam narahum kaula teu neuleuh. Ayo gerak undang deui cek malaikat eueuh. Lumantak wasyahidu ala anfusihim nyana bersaksi kana dirina ketika nyana ndek maot annahum kanu kafirin. Dirina bersaksi bahwa dirina pawa maot teh kafir lantaran bayangan-bayangan api tempat nyana neraka. Geus sadar nyana, aduh aing maot teh kafir, teu bisaeun nyana maca syahadat sebab nyana teu pernah maca syahadat. Hese atuh boro-boro di dada keur sakarat sangkirang nu asup Islam bae ge si engko si enci deuk asup Islam tidak maca syahadat wesel jasa. Kurang dituntun asyhadu acadu asyhadu acadu. Kudu sabaraha minggu ieu seletahna ku aing kudu dikerok ieu mah ieu. Asana minggu hareup dikerok lain ngabisaan cadel ieu budak ieu. Dah, ceh coba asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la illallah. Hese geus geus bae dia diteruskeun bae heula ku urang lantaran hese jasa lisan atuh komo ngadadak deuk pae. Cacak-cacak nyana mualaf bae deuk asup Islam hese jasa syahadat. Tita asyhadu teh teu bisa di teu bisa deui acadu acadu wae. La ilaha illallah teh teu bisa. La ilaha illallah. Hese jasa jara. Wa asyhadu wa acadu anna Muhammadan Rasulullah. Rasul hese. Nah, komo ieu bayangan neraka geus aya. Urang mah pantang ke dibayangkeun neraka, bayangkeun sorga, bayangkeun neraka, bayangkeun sorga. Tah teng sorga. Mata kurang molotot be sorga nu kadeuleu ku urang. Seakan-akan cek malakal maut, ieu lah tempat anjeun. Urang sedih. Nu mantak sedih kunaon? Lantaran teu sapira urang hirup di alam dunia teh ibadah luca lecek tapi bakal ditempatkeun di dinya. Asana ku inggis amat jeung sedih amat. Dih ibadah nu teu sabaraha bakal jadi diucar urang cicing geus isin jasa bakal nempat ceurik, tah ceurik teh isin. Neuleuh sorga cai mataan nya isin tempat bakal di dinya. Sedangkan salat nu kamari luca lecek jasa. Jeung teu lila perasaan hirup di alam dunia ieu bayangan sorga nu sakitu poharana mah mulai anu senyum ke bakalna anu cerik tanda bagus kos kitu teh. Naon sabab ieu tah okos jelema barang ngaca beungeutna jore. Ya aing mah beungeut perang ieu mah ieu. Beungeut perang ieu mah kos kieu mah ieu, tapi barang dikawinkeun jeung anak nu sugih nya pinter jageulis. Paneta nya geus pupuringisan bae. Sia bangun pupuringisan aing ieu sebenarnya teu pantes segera. Calon aing nya geulis nya sugih nya aduh kumaha aing atuh salah tuh lain gitu. Aing ceurik ieu sebenarnya mah. Ceurik kunaon bunga teuing jadi ceurik. Bunga teuing aing jadi ceurik ieu kos kieu. Aduh masyaallah. Tah eta jelema lamun jelema beungeut nyana ngaca teu kasep, tapi barang pamajikanna nya geulis nya pinter nya kaya. Nya turunna bagus atuh teu ceurik kumaha. Ceurik nyana batin teh ceurik ke ku bungah jasa teu karasa. Teh ceurik. Tah ieu ge asana urang lah ibadah mun 60 tahun atau komo 50 tahun atau 70 tahun teu sapira teh hirup teh kos kitu teh barang dulu istana. Masyaallah sorga geus kabayang nyana. Nyana ge geus ngahanju hayang gerak ka ditu bae, hayang gerak ka ditu bae. Matak aya nu senyum. Komo bari jeung bidadari na aya. Aduh, geus teu inget alam dunia geus teh. Aya gegeraan bae gegeraan malaikat cabut cepetkeun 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 cepetkeun. Waduh, Masya Allah, geus poho, poho ka Innova, sepeda Innova. Wah, di ditu di sorga emang kumaha? Di sorga teh yatazawaruna pada zararah dipertanyakan kumaha orang di sorga. Lamun urang hayang ka babaturan bisa tah henteu? Bisa. Urang keur cicing di surga inget ka babaturan urang. Inget ka babaturan urang, ih kursi teh datang hiber sorangan bae. Sang datang ka babaturan urang anu ku urang dikertegen teh tek. Je, jasia ieu, oh, pelukan urang dirinya. Waduh, jeung babaturan di pondok teh, waduh, keplok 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 keplok. Alhamdulillah, aing teu kaharti sia bisa ka surga. Aing aing onam ka surga. Ja aing mah jelema bageng. Wuh, sia. Eta di surga teh kos kitu bener aja mah lain lalagan. Eta aya bahasa kos kitu tah. Jadi ku bunga-bunga nanya na teh silih tanya. Ke aing deuk nanya ka sia. Ja sia mah potongan ka surga. Emang kunaon gitu? Atuh pan sendal aing beak ku sia. Rokok aing asa leungit ku sia. Tah tapi sia ieu bisa ka surga kumaha tah? Aing ge sebenarnya mah leutik hate tah tadi nama. Ngan sia barang di palingan ku aing teh ja sia mah pan ridho bae. Heuh emang aing ridho. Tak ku ridho sia aing maling teh kanu sia ja aing kanu sejen mah lain embung aing ge maling. Eta mah lain maling, aing mah kufa uli mah ridho uka. Wede, ku sebab aing nyaho jasa ridho sia, mantak dicokotan ge sia mah ridho bae. Atuh heuh emang tah ku ridho sia eta lah aing asup ka sorga. Aing ge teu kaharti sia bisa asup ka sorga. Kunaon dia cek nyana deui nanya. Pan sia mah bager ge semu doang gitu. Tapi bisa ka sorga tah silih tanya di dinya. Tuh biasa berame di sorga alhamdulillah. Ieu urang bisa ka salarorga kieu teu sangkanya. Ai babaturan urang nu si anu teh di mana? Nu mana si Jepri teh? Oh, naon nya? Nyana ka sorga apa henteu? Ieu hudang deui ieu bareng kursi. Datang. Eh, Udin. Sia ieu aduh pelukan deui. Tah jadi eta kos karar itu di sorga teh eta geus kanyahoan. Oh, sia ieu di jalan naon? Oh, kula mah Gang Peking. Oh, Gang Peking. Manya di surga Gang Peking segala gang perukutut leutik amat. Tah mah puri aya kos kitu mah. Wah, di surga mah atuh sablag-ablag. Masya Allah, teh ieu ku bungah-bungahna Masya Allah. Mantak lah urang mah geus bae maning ditinggalkeun permaksiatan deuleu itu bae heulana. Deuleu itu bae bidadari 70 geus menunggu urang. Aja Soleh sini. Aja Pendi sono. Aduh, geus dikitu-kitu ya Karim, Masya Allah, Masya Allah. Geus di dunia urang poho-pohokeun, urang bersihan ibadah nu sesuaikeun jeung syariat. Kemudian atuh ayeuna mah permaksiatan stop urang, ulah loba ting nonton TV malah-malah, geus di stop bae. Geus kakolotakeun mah geus, ulah kudu cupar geus bae, aing mah geus pepegatan segala HP, segala televisi, segala gitu geus. Hiji bae aing mah kanikmatan akhirat geus. Masya Allah, pohara jasa urang mun nyaritakeun akhirat lain lalaga, tapi pan ieu urang nyaritakeun kafir mah ngeri. Eh, cek malaikat, cek malakal maut. Aina ma kuntum tad'una min dunillah. Pangeran sia salian Allah nu ku sia disembah datangkeun ku ari ayo. Olu dolu eueuh pangeran. Falam narahum kaula geus teu deuleu-deuleu. Wa syahidu ala anfusihim nyana bersaksi atas dirina annahum kanu kafirin bahwa nyana maut kafir nu tadi tea nu dicaritakeun ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Iyalah yang jelema-jelema nu boga pangeranna batu, jelema nu boga pangeranna kayu, jelema nu boga pangeranna makhluk, jelema nu boga pangeranna salian ti Allah, eta lah nu bakal jadi ashabun nari hum fiha khalidun. Eta lah jelema nu pangbuang kawarah bang kawarah pang zalim-zalimna sebab nu nyiptakeun Allah nyana teu percaya ka Maha Pencipta. Mentak kurang masa geus lain lalagaan bersyukur na geus pohara jasa geus alhamdulillahirabbil alamin. Ieu masih berlanjut keneh ayat ieu. Engke sanggeus sapaeh annahum kanu kafirin. Engke kumaha coba ye sanggeus sapaeh. Wala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. Wah, beuki rame bae ujianana. Sanggeus sapaeh bakal kumaha ieu, mudah-mudahan tengah besan bae pokona mah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Amr Asy-Syaibani, sebagai Abu Amr Asy-Syaibani, walamma wajaha Muawiyah. Semang-semang sama dosa Muawiyah bisa ninggu dusur qatli syi'ata maring mata ini golongan. Ila qatli syi'ati Ali radhiyallahu anhu maring mata ini pagi itu golongan Ali radhiyallahu anhu ganilar bener sapa Allah ni saking Ali. Saromaka lumaku ya bison hatta al Madinah mala-mala teka ya bison al Madinah ing Madinah. Bagotala maka mata ini ya bison Ibnai Abdillah Ubaidillah ibni Abbas ingana korona Ubaidillah bin Abbas wa farru ahlul Madinah lan marayu sapa ahlul Madinah hatta dakhalul hurrata mala-mala manjing ahlul Madinah al hurrata ay hurrata Bani Salim tegese hurrata Bani Salim summa bi hadhihi sabara kari-kari dalam ikilah iki lumaku agara bisun ngawujud sapa bisun ala Hamadan ing atase negara Hamadan bagotala maka mata ini ya Bisran ijalahu ming pirang-pirang tokoh ya ahlul Madinah wasabalan ngaboyong ya Bisran nisahu ming pirang-pirang wadone ya ahlul Madinah hum epakunna maka ana ya nisa gabe awala nisain iku awala pirang-pirang wadon subina kang den boyong ya nisa Islam ing dalam isa talalan mata inilah ya Bisran khul khul khalqan katsiran ing makhluk kang akeh min gitu ahya Bani Sa'din saking pirang-pirang kampung Bani Sa'd warabatulan pada gitu naleni ya kabeh al khaira ing kudane ya kaum kabeh ya kaum Bisrun wa qarabatulan badan naleni ya kaum Bisrun al khaira ing jaran di masjid Rasulullah ing dalam masjid Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warasatul khailan pada ngarisi ngaup al khailu kuda bainal gabri wal mimbar antara kubur lan mimbar uzilat bikaratun lan den ilang kena parawanan nahwa alfi bikrin ing umpamane 1000 parawan. Lamun urang nyaritakeun kejahatan Amerika ayeuna, kejahatan Yahudi di Israel ayeuna teu aneh lantaran kejahatan-kejahatan baheula ge sarua. Urang lamun ningalian sejarah-sejarah penganiayaan terhadap muslim, peperangan kafir jeung muslim, Yahudi Yahudi jeung mukmin bercokol terus teu pernah eureun sebenarna mah, sebenarna teu pernah eureun. Atuh urang ge encan lila kapan kakarak setengah abad urang merdeka, 350 tahun urang dijajah, kemudian urang menang, kuari urang 50 sekian tahun urang merdeka, hampir kuari urang dek dijajah deh secara fisik, secara politik, secara ekonomi mah enggeus urang dijajah. Kuari teh urang geuh menang. Urang nyaritakeun politik, politik kafir Amerika kuari dikuasai urang ku Amerika kajian ku mantak aya gitu ketua MPR tandingan ge lantaran nu hiji memaksa sebab geus dikuasai ku Amerika. Wallahu alam jadina bakal kumaha di Indonesia. Terlihatlah naon kitu ngaran penguasaan-penguasaan, pemaksaan-pemaksaan eta kan berarti kan aya nu ngendalikeun. Wallahu alam engke ka dituna mantak urang nyalametkeun diri urang bae di bidang agama. Lantaran geus lain sarateun ieu mah, lain dek ngabebenah nagara, lain dek ngabeberes umat. Lamun nya ge dek ngabebenah nagara jeung umat atuh mantak naon nya ngarobrol nu rapi. Jang kelangsungan umat, jang keselarasan bangsa, jang kangeunaan nagara atuh mantak naon nyana atuh. Tetapi kan memaksakan diri, pemaksaan eta lah berarti boga maksud tertentu buat diri dirina jeung buat atasan-atasanana. Mantak geus bae urang mah mendingan ge kuari mah ngabeberes diri urang komo nu geus kolot masing hade lantaran salengkaheun deui bakal nyabakan negeri alam barzah siga hade ulah bobolokot ku dosa urang. Batur nu main, batur nu untung, urang anu riweuh, urang nu salah pak. Nyana mah bener di dunia boga keuntungan nu pohara, urang sebagai pengikutna rugi amat, rugi salilana ja diteken nya mikiran nya geus bae bebaskeun, geus bae urang mah ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu keur carita perang nyaritakeun pembunuhan tentang Karbala Sayyidina Husain terus ke belah dieuna pengikut-pengikut Sayyidina Ali wah terus didesek ku Muawiyah wala Abu Amrin Asy-Syaibani walamma wajjaha Muawiyah tu barang madap Muawiyah bison kaki bisin laqati syiati aliin. supaya ngabunuh pengikut-pengikut Sayyidina Ali. Saro mendak aya Syiati Ali, Syiah teh Syiah ieu adalah Ali. Mentak kuari ge tek Sayyidina Ali teh rombongan Syiah mah ka Sayyidina Ali, anti Abu Bakar. Ngan eta salahna anti Abu Bakar, Umar, Utsman. Nya mah hiji be Ali, golongan Ali, sebab saat eta kan Sayyidina Ali anu memimpin. Mentak Syiati Ali teh golongan Ali. Kuari mah jadi organisasi Syiah, kabagilah tilu Syiah teh. Ngan atuh nu listrik bae geus kabeh ge Syiah teh nu kuari datang ka Indonesia, anu ngabiayaan Indonesia supaya Syiah loba, supaya Wahabi loba. Maksudna naon? Maksudna diadukeun Sunni terlalu kuat di Indonesia, ngeuweuhkeunana sulit, maka dicampur adukeun heula. Carana nurunkeun Syiah, dibawa orang Indonesia ke Iran atau dibiayaan di dieu. Antak kuari geus loba Syiah Jawa Timur, saya majelis taklim Syiah Jakarta geus aya kan, otomatis kena ngadu itu keneh Wahabi utusan di Saudi Arabia, dibiayaan, ditekan ku Saudi Arabia supaya dijadikan Wahabi, sebab Wahabi eta adalah ciptaan Yahudi. Baheula Sunni na kuat, Arab teu bisa, teu berdaya kan naon Amerika ketika di kudeta diwahabikeun. Ayo kuari kan geus ongkang-ongkang Amerika. Ah, Indonesia termasuk kuat, maka kuari keur dipupuk supaya jadi Syiah, kemudian supaya jadi Wahabi, sebab Indonesia diwahabikeun melalui Muhammadiyah teu berhasil, melalui kitu Persib teu berhasil. Nah, itu teu berhasil jada. Nah, aku aya rasa gitu terus kuari dipupuk kembali Amerika, presiden ge geus buatan nyana. Nah, jadi orang secara teori mah pinuh ku kekhawatiran, lain lalaga lain lalagan triliunan rupiah, sebab Sunni na kuat jasa ninggal di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten. Si Sunni teh lain lalagaan kuat, ieu mengakar menang para aulia aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab naon atuh, Sunni mah babari jasa, ngeunaheun jasa, berdiri sendiri lillahi ta'ala. Maka tiang awi jadi bae, tiang kayu gitu kene dibangun, asal ulah ku Golkar bae, hancur ku Golkar. Nah, geus ku cara kitu geus tetep masih kuat kene bae. Nah, kena diadu kan, diadu ieu teh dimaksud mah supaya diadu cara di Irak, cara di Suriah, cara di Turki diadukeun. Sanggeus sakalut turun, turunlah Amerika seakan-akan nyana untuk menengahi orang buatan nyana. Kos gitulah politik teh, geus jaraho kabeh ge seperti kitu, tapi di urang teu sadar, teu sadar terus baik, sebab lawan kepentingan anak dunia, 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 dunia. Urang lamun nyaritakeun geus dijilkeun jaringan Islam liberal, tapi kan teu berhasil. Geus macem-macem di Indonesia teh, wah, lain lalagaan, tapi tetep bae aya satu keanehan di Indonesia teh, kekuatanana lain lalagaan, kuat amat. Di Arab mah diwahabikan, cek terjadi. Di negara lain, iya, Iran, wah, siakeun jadi. Di Indonesia mah geus sabaraha tahun eta Muhammadiyah ya mulus mah cuma 5 tahun, ka dieuna mah bercokol terus teu berhasil. Persis gitu kene dan lain-lain sebagainya, masih kene eksis Sunni di Indonesia dan mantak diturunkan kuari Syiah, dibiayaan gitu kene Wahabi melalui Saudi Arabia, tapi tetep bae kadeleuna di Indonesia mah deukna teger bae Sunni ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Waya gelut, waya gelut nutus salat ge gelut. Aing teh heula cek geus sia mau lawak heulanan, pokona aing kagok aing mah ka neraka ge kajeun. Eta aya kos kitu tah di urang mah jawara teh kos kitu. Geus ustad mondor aing geus, pokona mah pae ge oh masalah geus, asal tulungan bae di akhirat. Waduh, aya kitu di jawara di urang mah tah. Masya Allah, eta lamun lain tetesan ti para wali jamal bisa tuh. Jawara ti baheula ge maehan kiai di mana ge. Jawara teh maehan kiai di luar negeri mah. Di Indonesia mah talu ka kiai. Talu kula geus sababaraha jeung geng gede bae ngobrol. Paling takut saya sama kiai. Emang kenapa? Saya kan ditembak juga nggak mempan. Ini ilmunya dari kiai. Padahal mah kiai mah ditembak atuh atuh paham mempan. Ya kiai mah mere doang ya tilok ngawirid pan. Matak sieun nya mah ngahormat bae ka kiai. Ngahormat bae teh jawara teh geus kiai. Handare geus kula bae geus heula pokona mah. Asal eta teh kula tulungan ge nya. Aduh, teu jawara. Sakitu ge geus alhamdulillah, eta geus pohara jasa menghormati. Tapi ya hiji dua anu ngaledek atuh biasa tah mah, variasi tah mah. Seni tah mah nu ngaledek-ledek acar lu atuh asa jadi Firaun ke kiai. Mantak aya nu ngaheledek, aya nu ngahina, aya nu nyiduan wajar tah mah kos kitu mah atuh. Aya nu ngahitutan lah encan ngisingan. Antep sebab lawan jawara itu mah jangan hormat, jawara itu bandingkeun bae ku urang. Si itu ngahina ka urang, tapi si itu ngahormat. Oh, loban keneh ngahormat geus bae antep. Geus sadaekna malah mah tambahan deui kitu sia ngahina ka aing kitu geus. Asulah ditelu bae ku sia kitu. Ini ngaji ka mana sih sebenarnya? Iya iya Syiah keur carita Syiah Ali. Nah, saro lempanglah si Bisur hatta atal Madinah, datang ke Madinah. Sedangkan kapan Sidina Ali nah di ditu di Irak. Ieu Madinah kan kosong. Nu mantak aya ge ieu anak Ubaidillah bin Abbas, berarti kitu. Je alo berarti ka Sidina Ali eta lah anu mimpin. Faro ahlul Madinah Ibni Abdillah dibunuh dua nana. Kemudian ahli Madinah lantaran pemimpin oh kucar kacir ka mana ka Hurratu Bani Salim didinya. Didinya terus diserang. Summa fi hadhihi safara agoro dibujuk ngabujuk Ki Bisun ka negara Hamadan. Hamadan teh Iran. Urang teh akan sok aya dina di mamaca teh Hamadani tuh kan. Subrobani sama anu Hamadani, Hamadan tak Hamadan teh eta teh di Iran. Baheula mah Iran Irak ngahiji teh teh. Nya nagara teh Iran jeung Irak teh ngahiji Persia. Nah, kabelah dieu na naon karang-karana perebutan kekuasaan dibelah lah jadi Irak ka dieu ieu jadi Iran. Nah, tadina mah kan ngahiji. Ngahiji Persia tah kuari dibelah ieu Iran ka dieu ieu Irak. Hamadan teh asupna ka Irak. Okos Al-Jailan. Jailan teh hampir perbatasan Irak. Mentak Abdul Qadir Al-Jailani, Al-Jailani dibawa bae sebab eta mah Iran, tapi maotna di Irak. Nu mantak Al-Jailani na dibawa bae beusi pajar urang Baghdad lain. Abdul Qadir Al-Jailani urang Jilan. Ieu ge Hamadan, Hamadan teh Iran. Nah, ieu dibilukeun ka Iran Syiah. Didinyalah pakotala maehan rijaluhum lalaki-lalaki na boyongan non ahli Madinah teh di Hamadan dibunuh awe na diboyong. Mantak awe eta lah awala nisain semina awe anu pertama diboyong di Islam eta. Kemudian makhluk-makhluk nu lain dibunuh min ahya'i Bani Sa'ad robatu ditalian kuda-kudana asup jana ka Madinah lantaran Madinah geus kosong jadinya ke Masjid Rasul teh, ke Masjid Kangjeng Rasul kan Kangjeng Rasul teh geus pupus di zaman Muawiyah, di Sayyidina Ali ka dieu mah. Jadi ieu makom, ieu mimbar, kuda ditalian didinya ngararising didinya penghinaan. Raudhah nu kuari kurang diperebutkeun teh teh hewan-hewan didinya ngararising dan lain sebagainya, penghinaan terhadap cucu-cucu Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasatil khail bainal gabri wal mimbar wa uzilat bikarah. Awewe-awewe dirinya teh dizinahan nahwa alfi bikrin, leuwih ti 1000 wanita dizina. Teh ieu keur carita kos kituna. Jadi urang kuari neuleuh Palestina, neuleuh Suriah, neuleuh Mesir, neuleuh Turki terus bae lantaran ieu Yahudi teh dendam terhadap pengusiran Kangjeng Nabi. Waktu berarti diusir eta Kangjeng Nabi mah endek musyawarah supaya hidup damai, tapi ternyata nyana embung mengikuti aturan Kangjeng Rasul. Iya nyana keluar nu cicing di dinya ya nu keluar dua bagian. Nah ieulah nu keluar ieu anu kuari membabi buta terus nyana mah endek menghilangkan Islam. Maka Kangjeng Nabi nyaritakeun bakal terus aya gencetan gencetan gencetan, aya naon gitu, penghinaan penghinaan penghinaan, aya peperangan peperangan peperangan, ke eureun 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 ke peperangan, timbullah ke Mahdi di akhir. Mantak urang masa kieu, urang di negara Indonesia bersyukur ka Gusti Allah, alhamdulillahirabbil alamin, aman, tentrem, damai, urang deuk salat, urang dek ngaji, urang dek sodakoh, urang dek kumaha bae ge urang ngeunaheun jasa. Mentak aya urang Timur Tengah asup ka Indonesia gideg bae nya. Aduh, cak nya ieu mah nagara sorga cak nya. Kesulitan dek nanaon ge, Masya Allah, Jelema tamatna cuman SMP doang tapi hayang jadi menteri bisa bae di Indonesia mah. Eta kan sorga ngaranna eta. Waduh, padahal nu pinter loba keneh, padahal ieu teh dek urusan negara, tapi cukup bae ku pegawena SMP bae, SMP bae cukup jadi menteri. Lamun lain sorga kan teu bisa. Sorga urang nu dipimpin aya nu sarjana, anu profesor, anu doktor, nyana menterina SMP bae cukup. Nu penting mah boga perusahaan kapal dan lain sebagainya. Ayo kumaha sia bae atuh, pokona si anu ngatur, pokona nu entak urang mah alhamdulillahirabbil alamin. Geus bantak ente ge ulah kaget lamun ente tamat SD bisa jadi presiden ge. Presiden koang-koang. Wallahu a'lam shawab. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, sambilan Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Shu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib, Atid. Jibril, Mikail, Israfil Izrail Munkar wa Nakir Rakib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua.